asem tebitan ahang perpalang amis mah pimanen kita nuka rasa ku diri harus bet ngameng beos jong hak panon sikat te perlu nu antukna tepuguh laku nu ngadadak nyapi sakadede lo mana mencena mempai ku tetisangka keningan anjen megat motong tali tresna sangkanya belah panon tengkai teri sangka duh aduh perih aduh perih satadina tepercaya anjen salin jini sakadede lo mana mencena mempai ku tetisangka keningan anjen megat motong tali tresna tersangkanya belah panon tengah.